Oh, ka mana nya Kang Cepot teh asa lila kieu Kang ieu teh. Ongkoh rek ka dieu. Kasih urang ngadagoan kieu lila. Udud henteu. Akang bakal bako teu. Naon atuh kalem we maneh teh. Ih, sakedeung deui ge datang. Lain kitu atuh Kang, da kesel urang teh. Ngadagoan kieu geus 2 jamna. Heeh, urang ge nyaho. Kalem we atuh dagoan sakedeung, sakedeung deui ge ka dieu maneh teh. Oh, lila si Kang Cipot mah. Kesel heueuh. Heeh, sarua. Coba ngadagoan kieu teh bari udud bako gitu. Moal meureun kesel. Ah, maneh mah kana bako wae ieu mah nya. Bako deui, bako deui. Oh, atuh da Kang kesel nungguan kieu mah lila. Rek iraha datangna coba. Sabar we atuh maneh teh, sakedeung deui ge datang meureun. Piraku Kang Cepot ngawadul. Ah, nyaho kieu lila mah Kang. Meuli heula tuak we yuk. Naon tuak? Kana tuak wae maneh mah ieu mah yeuh. Heuh kabosen. Oh, me enjoy nungguanna kitu. Ah, enjoy, enjoy. Penyakit bah meulian we tuak. Ah, si Akang mah ieu. Kang boga duitna teu? Wah, ah. 10.000 pira ge. Anggar we atuh maneh teh 10.000 oge duit eta teh. Mending dibelikeun bako aing mah daripada dibelikeun tuak. Ah, si Akang mah teu nyaho enjoy ieu mah yeuh. Panas poe kieu ngeunaheun kana tuak. Montong beuki panas beuteung sia. Dagoan ayeuna si Kang Cepot datang geura. Ah, sugan atuh nya datang ayeuna. Ulah lila kitu. Ongkoh rek nguseup tea di dagoan anggar can datang. Balongna kan lumayan loba laukan kitu. Heeh, geus gandeng ngomong wae maneh teh lieur ah. Maneh teh eureun ngocoblak we hayo. Kang Udan gitu kitu atuh. Ah, si Akang mah. Nya Kang Udan mah da bager atuh. Heuh, geuning apa? Oh, Kang. Tuh siga aya geuning. Mana Kang? Itu tuh keur leumpang. Alah, heueuh. Buru Kang Cepot ka dieu. Ah, lila si Kang Cepot ya. Meni ararese leumpangna ge. Kang, nungguan teh tadi. Ah, narungguan teh tadi. Heeh. Urang duaan narungguan di dieu tadi narik meuli heula tuak kitu da kesel. Ah, montong atuh teu kudu meuli tuak nungguan urang mah kalem we nyalase. Sariap can. Ah, siap sigana mah. Eta Akang siap. Mana jejerna mawa teu? Can poho Kang, alah jejerna geuningan poho teh ka bawah ieu teh. Eta maneh teh dibawa jejerna. Ah, kumaha atuh teu mawa jejer mah dek nguseup kumaha coba. Ah, heueuh nya jejerna poho teh ka bawa. Ari sugan teh geus dibawa ku si Akang ieu ye. Ah, bawa jejerna atuh. Da di teu urang teh sayang jejer. Leung mun baroga duit mah meuli we ka itang. Heueuh nya. Meureunnan Kang Cepot aya meureun di balong di saung eta jejerna. Puguh ngaja matak teu mawa teh da. Cenah aya di saung jejerna. Eueuh, puguh kudu nginjem. Kudu nginjem ku si Mang Dedi dibawa. Si Mang Dedi kan beuki nguseup. Dibawa jejer eupan nguseup kabeh dibawaan dikubug. Ting di situ kitu nguseup si Kang Dedi teh da eueuh ka balong. Ah, kumaha atuh Kang, jadi moal nguseup teh. Atuh ari teu marawa jejerna mah kumaha dek diseup kumaha ari maraneh. Ari sugan teh geus marawa jejer ti kajauhan tadi katempo. Eueuh kantong jejerna narapel natonggong. Erek dibawa nguseup malah teu marawa jejerna. Iya ya sih iya ya. Boga jejer di imah di dalam we. Malah tebleng gitu. Boa-boa kana tuak meureun. Ah malah play. Skeed. Geus kana tuak eta maneh. Play kitu. Dengdek kitu alah maneh mah nya. Panas poe kieu. Engke dek nguseup teu urang malah bari play kitu. Ah, ampura Kang, basa peuting ieu seep 2 galon. Alah jadi rada lieur kieu teh. Ah teu balik maneh mah, moal balik atuh nguseup oge, jejer teu mawa. Duit oge bating teu mawa nya. Henteu Kang, ieu lah beuteung seueur. Tuh geus ngejoprak deui wae. Ah kacau ieu mah. Kumaha tuh jadi mah nguseup teh? Nyari abi mah hayu wae Kang. Biasa tuh teu kuseup oge di sayur we. Atuh beak euy lauk kurang di sayur kitu mah, di sayur ku waring, ku jaring. Nya urang nginjem ka si Unyil tah. Si Unyil kan sok ngajaring gitu di situ urang injem. Kecerik we lauk di balong akang teh. Ah atuh beak jeung nu leutik-leutikna ari maneh. Embung ah di jaring kitu mah beak atuh lauk kurang jeung anak-anakna. Engke dibawa meureun nya ku maneh. Ah moal tukang anakna mah pilihan we ieu nu garedena. Pan loba lain laukna ieu nu mumpung halodo ieu si akang teh. Ah sok siap wae atuh. Entong ku jaring. Kuseup we. Meradaya seru kitu paloba-loba. Anu pangloba nangke meunang hadiah ti urang. Hadiahna alus pokona mah. Saha nu panglobana tah engke dibere ku urang hadiah. Hah? Hadiah Kang? Ah hadiah. Maneh hayang hadiahna teu? Mun maneh meunang loba ke ku urang dibere hadiah. Alah, naon Kang hadiahna tah? Tuak atawa ciu? Lain sia lain tuak, maneh mah hadiah teh hayang tuak wae ieu mah. Aya hadiahna khusus. Naon Kang hadiahna anjir make hadiah sagala ieu bager. Encan ci kopi. Tuh da si eta mah ngagubrag deui ngagubrag deui. Loba teuing mabok sigana teh si anjir. Ngerakeun pisan. Terus eta mah Kang kitu dibawa ulin teh. Galeong galeong. Geblug labuh. Solonton solonton matak ngera matak era nu mamawa Kang lah nu kitu patut teh. Ah dibiasakeun atuh da eta mah mabok wae ciu. Ah heueuh moal balik, malah ngajoprak kitu. Ah teu bener. Geus duaan ieu. Kela Kang. Ah ieu mah parah euy mabokna moal benar. Ah geus moal bener ayo duaan we. Malah ngagubrag. Nya Kang. Ngarak eta atuh da beak 2 galon kana tuakna. Urang we duaan ya. Ayo ah. Antep si eta mah. Cenah ngajoprak moal baleg rek dibere hadiah tadi nama sabun lamun meunang nguseup panglobana teh. Ah Heeh, ada mah benar atuh mabok itu geus ngajoprak itu kacau. Ah kacau ayo ah. Ayo ayo. Ayo Kang ah, geus mah benar ngagubrag si eta mah mabok terus. Ah ayo. Ayo.